dunia kermejekna di pojok Islam teu dibere angin. Padahal lamun secara politis di saat Islam ieu dicurigai berarti di jero Islam teh aya nu teger. Moal pati-pati Islam dicurigakeun jeung moal pati-pati Islam ieu dipojokeun lamun di jerona eueuh anu pikahawatireun. Ya teu patuh ke Amerika ge lamun lemah malah sakira kos kitu urang ge pan. Itu can diratan kos kitu ulah dianggap. Tapi ketika geus cel urang ge rada culak cilik. Nah, itu secara politis pokos itu ternyata Islam teh dipake kasieun ku Amerika. Sebab horenganan aya nu teger di jero Islam teh. Anu dirahasiakeun mun kamari Osama bin Laden lain nalagaan asetna diunggal negara. Teger berjuang kuari ge masih keneh ieu Islam teh mantap. Amerika kajen teh ngomong no gagah ge di jero hatena masih ngomong ngalawan Indonesia mah sion geus teu kudu ku tentara ku aki-aki geus ku aki-aki geus ku gitu mendaknya nama ngarep-ngarep aki-aki geura pararae bab sih tentara mah geus teu dianggap sebab didikannya anak masang kuda-kudana geus kanyahoan ku nyana jeung teu didikeun kabeh kapan aturan-aturan teh aya anu disumputkeun jang perang engke teh rahasiana supaya menang. Moal aya Amerika mere taktik perang kabeh moal bisa pasti 2-30% aya nu dirahasiakeun beusi ngalawan nyana boga pamaehna tapi aki-aki mah tah sieun jasa. Cieun aki-aki anu kopehna beureum anu kancingna ge salah imah eta sieun eta Amerika kadu kos kitu teh lantaran di zaman Belanda ge nu ngelehkeun Belanda teh eta lain tentara anu dardiru tah anu aki-aki anu tek nyekel batu bismillahirrahmanirrahim cegur lain aki-aki nu aya di dieu aki-aki eta atuh teh samarang Indonesia tetep boga sejarah lamun Ki Ahmad diseret di Banten datang ke Cikande di Cikande nangtung seret deui datang ke pos didinya di pos nangtung dibuka dadang Ki Ahmad cek belan ini bukan orang ini jeleba nu sekarang mantak aya ngaran Jalan Kiai Haji Hairun, Jalan Kiai Haji Ahmad, Jalan Kiai Haji Samaun eta teh boga sejarah dibaca kunyan. Lamun ketika jelema neuk ngareli mararingung kabeh cek di Samaun ulah bingung ye di barere batu teh tinggal nu buta kula mah moal cenah moal ngeli. Lantaran gula mah buta tena naon dibere batu doang buat turun ngareli nu buta menyekelan batu kadenge Belanda duduk murti sembalu dibaca bismillahirrahmanirrahim timpahkeun woceku eta nu buta bae bisa ngajemur komo anu bentak meureunna tah urang ngadenge kos kitu mah resep tak perang teh asa deuk menang wae. Iya tuh, ulah dikira Indonesia mah. Lamun Ciomas terkenal lain di Banten bae Ciomas mah. Jawa Tengah, Jawa Timur terkenal asa nyaritakeun Banten terkenal dengan Ciomas mah. Nu mantak keur zaman kula mondok mun ngomong ti Banten dicoba bae kurang Madura, bloon teh urang Madura. Asal ngadenge Banten bae, Jawa Timur, Madura nyoba bae ka urang Banten. Lain di Indonesia bae, di Belanda, di Amerika terkenal orang Ciomas emang kumaha gitu lantarannya nama nyieun golok lain make nanaon make leungeun dibelem besi sagesa dibelem hurung bareng dipaut orang Belanda neulekeun deui waduh ceuk gabi
nyin golok tadi gitu kan set dipaut dimple udah Belanda gitu waduh udah lain lawanan cek ini lain aku pas gitu nah golok jauh mas teh lawan make terang tong tambah naon make leungeun dipaut set beres tancapkeun ka hulu orai taneuh ceuk kenakeun pindah peurahna ka dinya beres puasaan 7 mulut kaburu paeh tanu puasana ieu golok jauh mas emang kumaha pakai teu kudu dikenakeun asal katoel geus ngerenyed sakabeh awak tuh baheula kos gitu mun perkerisan temanggung kedung eta kumaha emang nyeun keris kitu emang nyeun keris kumaha make asugeun set ploy-ploy eta nyeun keris teh kos kitu eta teh dipake kasieun teh ku Amerika jeung ku Belanda nu kitu nu mantak nyana teh aya kuari meneliti ke Indonesia aya kene eueuh tanu Oscar itu teh satungtung aya kene moal ka aing merangan Indonesia moal nu mantak padahal mah geus areueuh ngan aya kene aki-aki nu ngebeledeh dianggapna eta asana ieu jagana ieu ya Allah boga sejarah tetap Indonesia lain lalagan tenang bahkan di Indonesia mah diperkirakan di batur geus dardirdur moal waka diserang moal waka di Indonesia ya lain lalagaan Timur Tengah serang Mesir diserang Syria diserang Irak diserang Iran diserang terus bahkan ke Thailand ke Malaysia Indonesia mau moal waka terakhir sieun lain lalagaan sieun cal model Gus Dur ya mungkin sieun kita Amerika kagus atuh sieun tetebakan aja pas jasa tilu tetebakan di Amerika teh tepat salah sahijina nu ditebak eta anu di Gedung Putih anu aya pependeman di jerona gitu dibuktikan pan bener tetebakan kampung di salah satu kampung eta Gus Dur nyaho pernah nyaho teu ka jero kampung eta di Amerika ya satu kampung dedinya disebutkan anu aya selidik bener tadi eta lah bingungeun nya ka jelema-jelema model kos kitu mangkani cek Gus Dur setelah saya tidak ada mungkin muncul orang-orang seperti saya ngisiunan doang mana seperti nama mana tuh kayak Gus Pur ke cerita natu di negara orang keur diantar acak-acakan kia emang unu nalingakeun atuh aya gaib-gaib para wali-wali di istana ya wali-wali tenang keur bae keur bae diantar da ka mana sia lempanganan da kumaha sia we diton mah tetep ditoelkeun bae huru-hara seutak setik kok masalah tetep menyekelan Indonesia lain jelema sambaran wow lain itu burung Garuda teh mah hiper tunggal negara ngabogaan terus kitu hitung-hitung tapi di Indonesia paling sulit bukan sejarah Bung Karno mantap Bung Karno mah urang Cirebon dianggapna lain jelema Bung Karno mah mau sebab pernah kadeule asup ke hutan Cirebon Bung Karno teh begitu asup katingali ku orang jeleman keur aya di kebon ternyata jadi mau Bung Karno jadi mau tanya sejarah lamun ka benda kerep tapi nu nyaho ka Kiai Zaini mata almarhum nyaho ini mah disebutkeun mau Bung Karno jadi mau ketika ke Lampung Bung Karno asup ke Lampung nah hiji jadi gajah mantan sing ada itu masih gajah Bung Karno Bung Karno mati tempat tapak loba jasa unggal provinsi aya tempat tapak Bung Karno ya Allah ya Rabbi di imahna kadang-kadang aya bae
ieu nu nyekel di Indonesia teh kudu tipe-tipe Bung Karno aya kene tenang gua teh bingung aja di dunia. Orang jadi tagen negara Indonesia mas gitu aneh tege tenang kalem orang mau orang bae ngaji nu urusan negara ya keur barodo wari memang ieu bang negarawan teh keur barodo ngenkeun bae ante engke ge aya muncul urang kaget wari masih kene kuliah kene beneran nih mah bakal nyetel negara Indonesia teh kuari masih kena kuliah lagi nya nama 3 universitas 7 universitas jelema na nyananyakeun tapi di universitas anu aya di 7 universitas tenang bae geus bisa bahasa Jepang bahasa Cina bahasa Korea komo endi mah kitu mah masyaallah. Oke, ulah bingung, ulah bimbang, batur mah batur nyekel negara keur acak-acakan, urang mah ngabeberes urang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aya nu ngaping negara teh tenang. Lamun bapak ku almarhum abah kula nyaritakeun pernah ka Pelabuhan Ratu, di Pelabuhan Ratu di dinya aya masjid, aya bangunan. Cenah didinya kapanggih jeung Bung Karno jeung Buya Dimyati jeung berbagai jelema-jelema pohoan ngomong ternyata nyambung Gus Dur ge ngeunang ilmu teh di Pelabuhan Ratu. Buya pernah nyarita deui kumpulan di Pelabuhan Ratu mata sing hade urang Cikupa pernah deh neangan teluh tama ka Pelabuhan Ratu. Namun Gus Dur nyaritakeun Sunan Kalijaga kuburannya ternyata di Pelabuhan Ratu. Suruh Gus Dur ngomong ternyata makam Sunan Kalijaga di Pelabuhan Ratu ceknya nanti saya ketemu saya ziarah ke sono ketemu di Pelabuhan Ratu. Aya naon di Pelabuhan Ratu? Mentak ge loba orang Amerika nu datang ka dinya foto shooting ternyata hasil shootinganana macam-macam makhluk-makhluk gaib nu para ruti nu wararideung beunang dinana je pancen ieu mah kos karari ieu aya aki-aki nu ngebeledeh aya sieun da bari tadege tinggal berani na bae presiden ngegetak Amerika tinggal nungguan presiden anu asal digetak ki beres ngusir dada geus teu kudu ngake demo-demo nunggu RI 1 tenang kalau di konstitusi negara itu sih harus ngabingungan negara bingungan diri sorangan geus datang ka mana ieu tahajudna geus datang ka mana